Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fi dunya amin. Babu sholati aidaini. Babu sholati aidaini wal kusubi wal istisqai. Selanjutnya kita akan membahas tentang bab sholat Id, sholat dua Id dan sholat gerhana dan sholat istisqa. Ya, perlu kita pahami kullu wahidatin min hadhihi salasin, itu hari sholat hiji tina anu tilu teh sunatun muakkadah, itu sunnah muakkadah. Likuli insanin ka setiap jalma-jalma, wal abdolu sareng ari utama naita sholat linisai pikeun istri, paluha migawe naita sholat bil buyuti nyaeta di rumah, walir rijali jeung kange laki-laki paluha migawe naeta sholat teh bil masjidi di masjid, in wasa'an nasa di mana lamun masuk gitu eta jalma ka eta tempat teh atau ka eta masjid itu, wa ila papi selamun mah teu masuk gitunya ka eta masjid, maka as-sahra'i dikerjakeunana di lapangan. Nah, kan kita itu sholatnya ada sholatnya Idul Fitri, ada sholat Idul Adha, ada juga sholatnya sholat kusuf atau sholat gerhana, ada gerhana matahari, ada gerhana bulan, ada juga sholatnya sholat istisqa, maksudnya mengharap kepada Allah hujan gitunya eta. Ieu nu salat ieu teh macam-macam syarat teh gitunya kudu paham. Wal abdul ari pangutamana eta salat teh linisa pikeun ibu-ibu mah pikeun istri, palu hamigawe eta salat teh fil buyuti di rumah. Abdolna ieu mah abdolna utamana. Kumaha Pak Ustad hoyong misalkan di masjid hoyong berjamaah mana teu nanaon ngan abdolna di rumah gitu. Wali rijali pikeun laki-laki palu mikeun eta salat fil masjid di masjid, kaya laki-laki mah di masjid gitu nya abdolna gitu. Di rumah kenging teu kenging kan lebih abdol di masjid, kange laki-laki ieu mah gitu. Di mana masuk inwasaan nasa gitu, di mana masuk eta tempat atau masjid teh pikeun jalma-jalma anu rek ngalakokeun salat teh gitu. Wa ila papi lamun teu masuk mah naon as-sahroi nyaeta di lapangan. Masjid teh ya misalkan pinuh ya teu cukup. Ya kita lakukan aja di lapang ya, di luar di lapangan gitu, diberi gips juga gitu, bisa di mana aja boleh gitunya. Kan banyak kalau misalkan sholat itu ya yang di TV-TV itu di mana ya, di daerah-daerah yang lain. Kita juga kan suka di luar ya kalau sholat Id mah, supaya ketampung semua gitu kan. Kalau di masjid mah kan nggak mungkin masuk misalkan, nggak apa-apa dilakukan di luar gitu. Wa yusolli jeung salat eta kulla idin gitu. Ari salat Id teh nyaeta rakaat ini 2 rakaat. Yukabiru gitunya maca takbir qoblal qiraati samemeh maca bacaan-bacaan lain. Itu pil
Wairu takbiratul ihrami tidak termasuk takbiratul ihram gitu. Wa bi saniyati jeung kaduana rakaat kadua eta khamsan maca takbir 5 kali ghairi takbiratil qiyami tidak termasuk takbirna ketika budang ketika ngantuk. Nah, kalau sholat id kan sebelum kita baca Fatihah dianjurkan kita baca dulu takbir. Rakaat pertama kita dianjurkan baca takbir 7 kali takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar terus sampai 7 kali itu. Nah, udah beres takbir barulah imam baca Fatihah gitu. Tah eta teh takbir eta teh di naon ghairi takbiratul ihram salianti takbiratul ihram. Jadi takbiratul ihram tidak termasuk ulah kahitung sang eta ulah lamun sareng takbiratul ihram berarti 8 gitu. Bisi gitu dihitung jeung takbiratul ihram hiji. Can termasuk takbiratul ihram gitu ya. Nah, itu dalam rakaat pertama. Adapun rakaat kedua itu 5 kali baca takbir dan tidak termasuk takbirna ketika kita mau berdiri. Kan udah sujud berdiri ya. Allahu Akbar. Tong kaitung dihitung eta entong gitu nya. Can kaitung. Lamun jeung eta berarti genep gitu nya. Wajibu jeung wajib ta'inu neja gitu nya niat gitu. Idul Fitri karena sholat Idul Fitri min Idul Adha atau sholat Idul Adha bi niati sholati dinatanya sholat gitu ya. Jadi ketika niat sholat jelaskeun dina niat abi niat sholat naon ieu teh Id Fitri apa Adha gitu kan harus jelas gitu ya, jangan sampai patuger gitu nya. Itu Wayusanu jeung sunat badaha sabadana eta salat di jamaatin karena berjamaah khutbatani ayana khutbah 2. Ka khutbatil Jum'ati seperti khutbahna Jumat gitu. Lakinahu tatapina eta dina khutbah teh yukabbiru nyaeta maca takbir itu. Fi awalil ula itu dina khutbah pertama tis'at takbiratin nyaeta macana teh 8 takbir mutawalian kalawan tuluy-tuluy itu. Wapi awal insaniyati jeung dina khutbah anu kadua eta sabaan maca takbirna teh 7 kali itu. Kadalika nya kitu deui wa ayyukabbiro maca takbir annasi eta jalma-jalma fi Idul Fitri dina eta Idul Fitri min ghurubis syamsi akhirah min ghurubis syamsi akhirah yaumin min Ramadan nyaeta timimiti akhirna bulan Ramadan nyaeta terbitna matahari itunya sam dina eta bulan Ramadan teh ila dukhulil imami sampai ka masukna eta imam fi sholatil aidi dina salat Id. Nah, jadi khutbah kan ada khutbah ya di salat Id teh ada khutbah. Dianjurkan eta buat khatib sebelum itu kita baca hamdalah dan lain sebagainya, dianjurkan baca dulu takbir 9 kali gitunya. Kang khatib itu kan baca takbir dulu Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu terus sampai 8 kali. Udah gitu barulah alhamdulillah itu. Ya, udah malum lah, udah pada paham ya bahwa khatib kan iya mah gitunya kita harus paham pilih gitunya ayah khotib itu misalkan lupa wayah nak kasih tahu gitu ya subhanallah lah gitu atau
takbir Allahu Akbar lah gitu. Nah, itu yang khutbah pertama. Khutbah kedua berapa kali? 7 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, udah beres barulah hamdalah dan lain sebagainya. Ya, kita kami khotib. Dan dianjurkan juga untuk semua jalma, semua manusia Idul Fitri eta dina Idul Fitri teh nyata wa ayu kabiru maca takbir gitu nya. Tirah mimitina ti mimiti surupna panon poe dina akhir bulan Ramadan ya, besok mau lebaran nih. Nah, berarti mulai maghrib gitu ya. Kita udah boleh untuk bertakbiran, takbir. Sampai kapan? Ila dukhulil imami fi sholatil aidi. Nyata sampai ka masukna imam ketika rek ngajalankeun salat Id. Waktuna teh takbir teh ya Idul Fitri nya, Idul Fitri. Nah, misalkan kita di lapangan ataupun di masjid gitu ya. Kita takbiran we terus sambil nunggu imam teh kan. Imam sudah masuk, udah dia. Imam anu rek khotib teh misalkan anu rek ngaimaman salat teh udah masuk ke masjid, udah selesai kita takbiran. Gitu. Kan sudah mau siap-siap melakukan sholat Id gitu. Tak eta waktu kita boleh takbiran gitu nya. Wa fi Idul Adha sareng hari takbiran dina Idul Adha nyata min subhi yaumin Arafah. Mimitina teh ti subuh poe Arafah. Ila guru bi akhira ayyamin tasyrik sampai ke akhir poe tasyrik. Nah, benten takbiran dina Idul Fitri sareng dina Idul Adha. Itu Idul Adha mah mulaina boleh takbiran teh di mimiti subuh poe Arafah. Nyata tanggal 9. Kan tanggal 9 kita puasa Arafah ya. Nah, pada subuh teh sudah dianjurkan kita boleh takbir gitu. Cuman umumnya gitu ya, anger pada maghrib rame nama gitu kan. Rame na takbiran mah sabada maghrib malam lah gitu ya. Nah, padahal dina hukum dijelaskan bolehna kita takbiran dimulai subuhna poe Arafah gitu. Jadi kita pada sholat subuh teh takbiran heula sampai wiridan anu sanes teh takbir dulu gitu ya, minimal 3 kali gitu ya. Nah, dan harus kita pahami bersama bahwa takbiran teh ada macam ya, aya takbiran anu mursal, aya anu muqayyad. Ari mursal nu mana disebut mursal teh nyata takbir sakabeh jalma teh takbir emang dina waktu lebaran misalnya dina malam takbirannya. Nah eta mursal kalebetna. Umum maksud teh. Sadayana baca takbiran gitu. Aya anu muqayyad nu mana? Anu khusus seperti salat Idul Adha. Dina lebaran Idul Adha itu. Contoh misalkan takbiran malam Idul Adha takbiran kan. Nah, ini umum semuanya. Nah, besoknya kan masih diperbolehkan kita takbiran. Masih diperbolehkan sampai 3 hari tasyrik gitu ya. Nah, ini disebutnya takbir muqayyad gitu nya. Sabada salat we cukup takbirna teh. Tos we setiap sabada salat takbir minimal 3 kali. Tos begitu sampai terakhir 3 hari poe tasyrik. Ari anu maleman mah eta mah mursal kalebetna sadayana gitu nya. Jadi takbiran terus Idul Adha mah sampai kan kita bolehnya menyembelih kurban teh kan 1 2 3 4 tuh 3 hari tasyrik masih boleh kita kurban. Nah
masih ada waktu gitu. Nah, berarti di situ pun kita masih boleh bertakbiran gitu. Jelas, Bu? Wa amal hujaju jeung kangge nu ngahaji eta payukabiruna nyaeta maca takbir kitu nya fil adha dina eta Idul Adha ida tahalu min ihramihim ketika tahallul gitu nya dina ihram gitu nya keur nu haji mah itu ketika tahallul dina ihram eta takbiran. Waktu sholat kusufi jeung ari saeutik-eutikna sholat kusuf eta angtu sholatnya sanyana sholat eta jalma rakaataini 2 rakaat ka sunnatil zuhri seperti sunatan zuhur. Wa akmaluha jeung ari sampurnana eta sholat teh ayyaja'ala kudu ngajadikeun fi kulli rakaatin qiyamaini gitu nya. Jadi kana tia kajadikeun kana salat eta teh 2 nangtung. Yutilul qiraati jeung dianjurkeun manjangkeun baca surat. Pihima dina eta 2 qiyam teh. Waruku aini jeung 2 ruku yutilu tasbiha gitunya dianjurkeun manjangkeun maca tasbih pihima dina eta 2 ruku. Nah dina salat khusyuk ieu nya syarat rukun salat khusyuk salat gerhana. Jadi kan beda sama yang lain gitu ya. Pang saeutik-eutikna lamun dina itu ngan rakaat mah 2 rakaat diambil pang sedikit-sedikitna. Ari sampurna nama 4 sampurna nama gitu ya. Dan syarat sholat khusyuk mah aya 2 nangtung aya 2 ruku. Nah, misalkan kita sholat khusyuk baca Fatihah ya, baca Fatihah terus baca surat udah selesai kan ruku ya. Nah, udah ruku teh itidal Rabbana lakal hamdu. Nah, baca Fatihah lagi. Baca Fatihah lagi, baca surat lagi. Nah udah gitu ruku lagi. Terus itidal barulah sujud. Jadi 2 kali nangtung, 2 kali ruku. Eta dina salat gerhana, baik gerhana matahari ataupun gerhana bulan. Itu 2 nangtung, 2 ruku itu. Jelas? Nah, gitunya. Dan disunatkeun dianjurkeun baca surat anu panjang cenah gitu. Dina rakaat pertama teh dianjurkeun surat teh anu panjang. Gitu. Kalau misalkan teu hafal atau pakai Quran boleh silakan. Itu sambil pegang naon misalkan kertas ataupun apa kita sambil sholat silakan boleh. Itu baca Al-Baqarah sugan mah rakaat pertama itu terus ruku lah dina ruku oke dianjurkeun maca tasbihna panjang. Tidak terbatas sakawasana itunya. Jadi lamun di sampurna nama saukuran maca surat kira-kira seberapa menit samain gitu ta. Itu subhanallah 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 atau subhanallahil azim wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah arek subhanallah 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 eta ge teu nanaon ketika ruku gitu nya. Selama durasinya itu selama kita baca surat tadi gitu ya. Saya sampurna nama gitu ya.
Namun misalkan tidak bisa ya sama pun perkara sunnah mah tidak ada tekanan ataupun harus harus begini sama puhna itu kita perkara sunnah mah gitu ya. Jadi baca surat teh maksud nama panjang teh afdol. Nah itu nya kan perlu diusahakan gitu tong data apa panjang mah al-ikhlas we. Nah maksud nama utong al-ikhlas akhlas teuing gitulah. Utong pendek-pendek teuing gitunya lamun misalkan ada baca surat anu hafal gitunya. Lam yakunil atuh naon anu rada-rada panjang al-a'la asyamsi anu rada panjang gitunya. Wala ziyadata jeung ulah nambahan bi sujudi dina sujud gitunya lakinahu tetapi dina sujud yutil tasbiha manjangkeun maca tasbih pihi dina eta sujud ayatun deui. Nah dina sujud oge. Nah sujud mah normalnya seperti biasa entong ciga ruku tadi dua kan sujud mantas 2 kali nya. Maksudnya ulah ku para ulama ulah ditambahan sujud jadi 4 ulah lain. La gitunya la yazida ulah la ziyadata ulah nambahan ulah ditambahan sujud mah normal biasa ngan tetep ketika sujud maca tasbihna di panjangan itu subhanarabbiyal a'la subhanarabbiyal a'la subhanarabbiyal a'la subhanarabbiyal a'la itu rek subhanallah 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 rek gitu nana itu tasbih mah rek sampurna subhanallahil azim wa bihamdi itu sakawasana itu nya dina sujud oge ya. Itu syarat kita melakukan sholat khusyuk. Wa yusanu jeung sunat padaha sapadana eta sholat di jamaatin karena berjamaah khutbatani ayana khutbah 2 khutbatil aidi seperti khutbahna sholat lakinahu tatapina dina khutbah naon sholat khusyuk mah yastaghfirullah ta'ala baca istighfar bi awalil ula dina khutbah pertama min umat dina eta 2 khutbah sabaraha kali tis'a marotin nyaeta 8 kali wafil awal saniyati jeung dina khutbah kedua sabaan nyaeta macan nanti 7 kali. Nah dina sholat khusyuk mah kan udah beres sholat teh kan khotib naik ya khutbah gitu ya. Nah khotib teh mau khutbah teh lamun tadi mah sholat id dianjurkan maca naon sebelum kita hamdalah teh takbir dulu ya. Nah sholat khusyuk mah lain takbir tapi istighfar sami ukuranna 8 kali. Sedina sholat khusyuk mah ya khutbah teh nu khutbah bisi engke nu khutbah khusyuk khutbah gerhana heuh takbiran bejaan bisi hilakeun gitu. Kuduna sholat khusyuk mah khutbah gerhana mah maca istighfar heula astagfirullahalazim astagfirullahalazim sampai 8 kali barulah hamdalah dan seterusnya. Eta dina sholat khutbah gerhana itunya. Iya teh keur nu berjamaah gitu. Ibu mah misalkan ibu rek sholat nyalira di bumi gerhana teh sholat gerhana di bumi nyalira di bumi kan sahur tadi afdolna di mana ke istri mah di rumah misalkan di rumahnya ibu teh sholat we gerhana sholat khusyuk teu kudu khutbah ibu mah tong sholat teh ibu mah teu kudu dan di rumah nyaliranya misalkan disyaratkeun Pak Ustaz kudu khutbah kudu aya khutbah ieu teh keur nu berjamaah ari ibu mah di bumi teu kudu aya khutbah ngahutbahan saha itu maksudna
Dan di khutbah yang kedua sab'an gitunya maca istighfar nate 7 kali. Wa sholatul istisqa. Wa sholatul istisqa jeung ari salat istisqa eta tuf'alu nya migawean eta salat migawean eta salat indah hajatin nasi dikarenakan ayana kabutuh gitu nya. Kayak ayana kabutuh jalma-jalma gitu nya aya hajat. Ila suqya nyaeta kana sisiraman atawa hujan gitu nya minallahi ta'ala ti Allah Ta'ala. Jadi sholat istiqomah, sholat khusus ketika misalkan kita teh kemarau panjang nya ibu teh terus hese cawi ibu teh terus madarat cai teh di mana-mana teh hese gitunya. Nah, jadi boleh melakukan sholat istisqa teh aya syarat gitunya. Tidak segampang, tidak seenaknya gitu ya. Sakirana emang benar-benar terus darurat, susah air di mana-mana, gitunya udah milari ibu teh terus ke mana-mana susah cai teh. Itu. Nah, di situ kita bolehlah melakukan sholat istisqa secara berjamaah gitunya. Lamun mah misalkan di lembur urang ya unggul da di batur mah cai mah aya can masuk kana syarat eta. Di lembur mah di batur mah aya cai teh di lembur urang unggul misal can masuk kana syarat bolehna urang salat istisqa ta. Itu. Tinggal nyelang we heula ka tatangga mah gitu ari aya mah di batur aya tinggal nyelang atawa ngangkutan ti batur minta heula ka batur. Ieu mah urang geus ka mana-mana nyari lah udah jauh. Baru masuk syarat kita bolehna sholat istisqa. Jadi ibu lamun misalkan cai teh ibu teh mati keran tehnya entong sholat istisqa. Jadi maksudna di mana-mana emang musim kemarau panjang susah darurat air bolehlah kita. Jadi mengharap hujan minallahi ta'ala ya Allah Ta'ala. Wahia sareng ari salat istisqa eta ka salatul aidi seperti salat id gitu nya. Sakumaha salat id. Wa yusanu nya disunatkeun ba'da hasabadan eta salat istisqa teh li jamaatin pikeun anu berjamaah eta khutbatani ayana khutbah 2. Itu khutbataihi itunya. Jadi seperti khutbahna anu 2 gitu ya. Jadi seperti sholat maksudnya seperti khutbahna Idul Adha atau Idul Fitri. Ila anal khodi banyak eta angin misalnya eta khotib ya yubdilu gitu ya gantian atau biroti kana eta takbir bil istighfar ku istighfar. Jadi di setiap sholat ada khutbah kalau berjamaah, ada khutbah 2 kalau berjamaah gitu. Apapun mau misalkan sholat id gitunya Idul Fitri, Idul Adha, sholat gerhana, sholat istisqa ada khutbah gitu ya setelah sholat apabila berjamaah gitu. Dan mirip khutbah nate mirip khutbah sholat id baik Idul Fitri baik Idul Adha mirip itu khutbah nate sama, cuman ada beberapa yang beda
Nah, ketika sholat khusyuk tadi udah disampaikan bahwa digantinya takbir nate ku istighfar. Tah di dia oge dina sholat istisqa khotib sama kedua ganti eta takbir ku istighfar sama gitu nya dina ieu mah. Ada syarat tertentu dina rukun khutbah istisqa mah. Wa yatawajjahu itunya kudu mangdepkeun eta khatib wajahna lil kiblati ka kiblat itu fi asnail khut pada saniati nyata dina tengah-tengahna eta khutbah. Wa yuqallibu jeung ngabalikeun ridaahu kana solendangna atau kana sorbana yaj'alu jeung ngajadi wa yaj'alu jeung kudu ngajadikeun eta khatib alahu asfalahu nyaeta maksudnya dibalikeun luhur ka handap nu handap ka luhur. O yaminahu yasarohu jeung tina kanan dibalikeun ka kiri. Nah, jadi khotib khutbah salat istisqa ketika di tengah-tengah khutbah teh si khotib teh kedah madep ka kiblat. Madep ka kiblat wajahna teh gitu nya. Di tengah-tengah khutbah terus kan pakai sorban, si sorban nanti dibalikeun, jadi di kanan ya nya, misalkan kedah dibalikeun ke kiri. Nah terus anu ieu teh kan di bawah, kudu dibalikeun gitu ta, balikeun. Inu khutbahnya ngajelaskeun khutbah. Itu baik ka ibu-ibu ge wartosan ka bapak-bapak mun khutbah kitu kieu carana. Jadi dibalikeun ti kanan ka kiri terus ti luhur ka handap dibalikeun kitu nya. Wayab alun nasu jeung kudu migawe eta naon mustami ataupun jamaah gitu nya, jamaah mislahu seperti pagawean khutib gitu. Jadi misalkan ibu ataupun siapa yang berjamaah ikut sholat istiqo di situ, kalau ibu pakai misalkan pakai naon we sesuatu kudu aya sesuatu anu dirobah gitu mengikuti imam. Lamun laki-laki berarti sama pakai sorban tinggal balik-balikeun gitu nya. Lamun ibu meureun malikeun naon misalkan itu naon we lah misalkan sakira anu bisa dibalikeun anu sakira anu tadina kitu teh jadi robah. Yang penting ada perubahan, yang penting ada robah, ada perubahan gitu. Jadi itu lamun dimaksudkan kepada ulama mah kan suka ada ya yang berdoa tolak balak, iya. Tina kieu jadi kieu ada kan? Ieu maksud itu naon maksud nama syarat naon isarah gitu nya. Ka Allah teh ieu teh kan kemarau wae ieu nya ya Allah minta dirobah isarah ya. Jadi maksudnya mah ya Allah minta dirobah ya anu tadina terus kemarau teh minta dirobah atau jadi hujan gitu. Nah maksud anu tadina hayo wae kemarau teh anu hayo nawa anu tadina hayo wae di kanan teh robahkeun gitu tah ka kiri. Anu tadina hayo wae di luhur teh robahkeun ka handap. Maksudna gitu jelas enggak?
Itu. Jadi kan berdoa ketika doa naon kunut nasilah gitu ya. Iya. Allahumma adfa'na awal waba awal pasya awal munkar awal baga awal fitani ma ta'una awal ta'una ghairu. Iya ketika kunut nasilah. Jadi nolak gitu nya eta teh isyarah gitu. Gitu. Ya, iya maksudna. Kunaon misalkan kayak cek ibu teh gitu-gitunya kepada ulama teh maksudnya isyarah gitu nya yang isyarah kalau teh itu anu tadi nah hayo wae kieu teh robah gitu. Itu. Jadi sadayana harus nurutan karena sakumaha anu di kuhoti gitunya gitu. Wahum jalisun gitunya anu tiup kabeh wa yadallahu ta'ala jeung ngadoa ka Allah ta'ala siron wajahron baik kenor ataupun kenceng gitunya baik sir ataupun jahar doa ka Allah wa yuminu jeung ngaaminan anasu eta jalma-jalma anu di dinya teh ala doaihi kada doana khotib gitu nya idaja hiro ketika dijaharkeun. Jadi kan khotib teh ngadoanya doa aminan amin amin. Ketika khotib udah beres berdoa ya khotib udah beres ya berdoa teh berdoa anu jahar teh udah beres ya khotib teh gitunya. Itu wa yadauna jeung ngadoa li anfusihim bikin setiap awak-awakan masing-masing ibu teh ngadoa masing-masing. Tadi mah umum ngaminan khutbah ngaminan khotibnya. Nah ketika beres khotib ngadoa ibu-ibu ngadoa masing-masing siron gitunya inda asrorihi tapi launan sir maksudnya laun gitu ketika khotib nalika sorana khotib teh kenor khotib teh udah diam udah kenor sorana teh udah laun udah pelan sok ibu pelan-pelan berdoa gitunya ya Allah minta hujan gitunya naon gitu itu terus gararing gitunya ibu teh melangkol terjadi sababiahna daya cai itu melakotol terjanten sababiahna daya cai ya Allah nyukeun cai itu ngadoaku bahasa ieu we nu meh naon khusyuk gitunya bisi ngadoaku adab teu paham geus we kitu curhat ka Allah Gusti nyuhunkeun cai hujan nyuhunkeun seueur cai di mana bae baik cai hujan baik cai liang baik cai di mana bae da Gusti mah kawasa cai ngadatengkeun cai di mana bae oge Gusti mah kawasa gitunya suburkeun negeri abdi kumaha we gitu na hate teh sarasir gitu oh curhat ka Gusti teh gitu. Wa yusanu jeung disunatkeun al-ghuslu mandi likulli minal aidaini dina setiap salat id anu dua wal kusufi jeung salat kusuf wal istisqai jeung salat istisqa disunatkeun ibu ketika rek ngajakeun salat ieu anu opat disunatkeun mandi dulu sunat gitu. Namun misalkan niat mandina nawaitu ghusla li salatil idul fitri itu namun idul adha li salatil idul adha itu abi niat adus karena pengen ngerjakeun salat idul adha
usul nawaitu gusla li sholatil kusufi itu abi iba karena pada ngerjakan sholat kusuf gitu ya. Nawaitu gusla gitunya di sholatil istisqa gitunya abi adus gusti naon ke ari naon misalkan gitunya dina sholat istisqa mah bumi ada air nanya mandi teh itu pemita ayam mah gitu naon gitunya matak minta cai matak sholat istisqa berarti cai gitu kan selama ini teh ibu teh selama ini teh kan bertayamum ya misalkan contoh ya selama ini teh dikarenakan gak ada air ibu teh tayamum gitu ya dianjurkan ke Pak Ustadz terus dijelaskan bahwa setiap rek sholat teh kudu mandi cenah sunah dina kita para ulama teh ibu teh rek sholat khusyuk sholat istisqa tapi teu aya cai teu kudu diaur-aur eta kebul ya jadi teu kudu nya naon namina teh da selama ini kita bertayamum ya udah tidak perlu mandi gitu ya. Baik, inilah beberapa sholat mengenai sholat sunnah yang 4 itunya setelah kita kemarin menjelaskan sholat qashar dan sholat jamak gitu ya. Nah di sini ditambah dengan mengetahui macam-macam sholat Idul Fitri, Idul Adha, sholat kusuf atau gerhana, baik gerhana matahari ataupun gerhana bulan, dan sholat istisqa. Jadi sholat gerhana matahari dikerjakan anak kan di tengah hari ya, siang hari itu siang hari dan dibacanya sir ya, bacanya sir pelan bacanya, baca Fatihah, baca lain terus sakumaha sholat lohor we nya. Nah upami gerhana bulan dikerjakeun anak malam itu dan dibacanya juga zahar, dibacanya juga eta gerhana bulan sakumaha orang sholat maghrib, isya, subuh kan dizaharkan gitu ya bacaannya. Nah ketika kita melakukan sholat gerhana bulan bacana dijaharkeun gitu, dikencengkeun maksudnya gitu ya. Jelas Bu? Baik, sekian ini untuk bab sholat istisqa. Kita akan masuk ke bab yang berikutnya, tapi dikarenakan waktunya udah cukup, jadi sampai sini aja. Silakan barangkali masih ada yang keliru, silakan ditanyakan gitu ya.